Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Balik deui jeung urang Mang Kubil jeung Urang Mang Dendi. Dina acara Tata Rucingan. Oke, ayeuna urang di dieu aya program anyar alias acara anyar nyaeta Tata Rucingan. Insya Allah kaharepna bakal terus-terusan ngebahas tentang tata rucingan. Anu budak ayeuna mah geus laleungit tata rucingan teh. Ayeuna mah beak ku main Game. gadget. Nah, Game. gadget eta. Jadi ieu permainan baheula teh sangat seru sekali, barudak. Jadi urang kudu sampai ulang poho. Nya. Oke, langsung bae nya, Mang. Terus. Urang boga, Mang, ya. On. Cing, tarucing. Oh. Bulu kucing dina naon. Bener, Salah, serius, bener, bener. Serius, serius. Cing, tarucing. Hah? Awakna hiji, matana loba. Awakna hiji, matana loba. Tah. Naon? Kuya. Lain. Gajah. Lain, komo dua mah teh teh. Eh, kuya. Awakna hiji, Matana loba. Matana loba. Kucing na gantar. Lain, lain. Geus lah, ting ting. Haluk ya? Haluk aing. Haluk. Betul. Awakna hiji, matana loba. Oh, anjing, heeh, heeh. Oh, Males ku urang ya. Naon? Karena mikir heula tuh dah. Urang kudu mikir teh. Cing tarucing, Heuh? Bodas. Leutik, tapi mun leumpang ngabelesat. Bodas, Leutik, leutik, mun leumpang ngabelesat. Heeh. Virus. Reungit. Mana? Naon ya? Leutik, leutik ieu mah. Leutik. Bodas, reungit mah teu bodas. Sireum. Sireum mau aduh. Lain, lain. Lain, lain, lain. Leutik. Leutik, bodas, leumpang ngabelesat. Taluk lah, taluk euy, lieur. Apa? Teu apal teu. Remeh nyelapna pesawat. Anjing, bener eta ngabelesatnya, apa ngabelesatnya, aduh. Bales ya, bales ya, aya ya. Oh, Warna coklat, coklat. Moy, Moy. Lamun ditakol ngebentrang. Coklat. Moy. Moy. Lamun ditakol ngebentrang. Coklat moy. Kuya. Kuya, ayo, kuya. Lain, lain, lain. Coklat Moy. Narantang. Coklat narantang lain. Kan coklat mah teu moy nya. Moy. Naon berarti? Taluk lah, taluk. Dikotok tina eseng. Woi. Nah, bagian ini ya. Sok lah. Cing tarucing, leutik, Ayo bae leutik. Kayak acan. Oh, acan, sok. Leutik bodas. Wah, pasti remeh di wae ieu mah ya. Lain ieu mah, lain leutik bodas. Pikasieuneun batur. Pikasieun. Batur geus sieun. Jauh tongo. Bodas, eh tongo mah. Beureum ya tongo. Beureum jeung da. Teu sieun. Geus tong urus tongo. Aing pengalaman dong. Wah, wah. Ini jawab. Oh, teuing ge lieur ya. Amuba. Nah, amuba teh kadeuleu amuba. Cek urang mah, ieu pasti ieu bener ya. Dikotoknya. Eh. Oh, bodasnya. Naon atuh taluk lah. Taluk. Taluk, taluk. Remeh. Tuh. Cek urang ge pasti remeh deui wae ieu mah. Tapi ieu mah beda. Mulai bedanya. Remeh nyelap lamun teu mau. Aduh, berarti dikasih. Ya, kalau kemarin tipikasieunna ada remehna nyelap lamun teu mau. Bener. Kayak gitu. Geus jiga nama euy. Tapi jigana pamiarsa boga tatarucingan anu leuwih ti urang. Tah, sok ayeuna barudak bisik ayeuna boga tatarucingan, tulis di komentar tatarucinganna beh ngaramekeun bisi urang paraho deui. Oke, sakitu heula anu kapiatur dina acara tatarucingan, hatur nuhun kana tos nonton, tong hilap komen, like, jangan lupa pasti subrek. Bruh.